Yo, kancil. Itu nguseup teu meunang kan nu aya lauk kansraan mah di dieu. Aya ngobeng Lewat yuk. Ngobeng we maneh. Ameh terem cenah ngobeng sia tadi. Ayo sok. Bisa kitu sia ngobeng? Ayo. Bisa ngobeng, Bos? Bisa lah kokodok meureun wa. Heuh, kokodok Ayo, lamun di kokodok, Purwakarta naon? Kokodok. Heeh. Sok atuh paisa gawat. Ye. Sok atuh, jero teh teh. Geus, geus lah. Action. Sok kieu Sal, lamun saha paheula-heula meunangnya sahiji lauk kurang dibere 10.000. Benar. Balap, yuk. Hiji lauk 10.000. Heeh, sok ayo bar. Sok lah. Lamun urang menang nu mere hadiah saha urang? Mere serangan si Acil. Si Acil. Aduh, aduh. 10.000 menang 5 ge lumayan aing 50.000. Ah. Ah, iya mah naon? Ngacabak eta mah. Aduh, ieu power itu lah, Bos. Oh, di liang ieu nya. Oh, cik, anjing. Naon eta? Aya nu ngajulengan. Menang teh si Acil. Iya, iya. Lauk, lauk. Lauk, lauk, lauk. Lauk, lauk, lauk. Iya. Wah, anjing lepas. Lauk, lauk. Cil, Cil, tandean Cil. Menang lah. Huh. Tah, lauk. Guys. Anjing coplok. Menang aing. Lumayan 10.000 cenah teh. 10.000 euy. Tah, tah, iya, iya. Oh. Iya, iya, hei. Anjir, anjir. Aing geus menang 50.000 nya. Anjir. Di mana ya? Wah, goblok teh. Wah, hese euy. Aing geus menang bio X2 sih lah. Aing mau nembak-nembak acan. Kokodok teu bisa neon. Eueuh nembak-nembak acan aing mah. Oh. Uliang nawa ngodok kali Anjir, kanu euy bio naon. euy menang duit gede. Sugan belah ditu atuh. Kadetnya. Tapi kan burung jubon. Burik, rek iluan mah 10.000 ket. Moal lah. Bos ya lamun menang hurang kumaha bos? Hah? Menang hurang? Urang mah sering 2.000. Urang mah leutik. Oke gela. Nah, euy bio euy. Dia na lauk ngajlong itu. Yuk coba belah dieu Cil. Sal, bapak geus menang 10.000. 10.000. Kumpulkan wa hayang beuleum wa. Hah? Kumpulkan hayang beuleum. Hah? Eh, belum. Hayang meuleum meureun nya. Beuleum beuleum. Di galila. Burik. Pang nyokotkeun kuat ngek aing dibere ya. Sia. Kan pasti. Heeh, pokoknya mah tina 10.000 jeung maneh 1.000. Ya, plastik eta. Pencaian. Sok kuat caian. Anjir mah perundel kieu sal euy. Enggak. Hese dikodok mah wa. Geus lah ti ditu ti ditu.